ditinggali teh inungna teu dajeng bapana ahli ibadah lain ahli slot. Hei sedenge ke sanu sepasang slot sia. Waktu ngaji saya teh pasang Mobile Legend siapa Play Player tarung kuas sia opatan batur ngaji main ludo sia mah. Sarwana aja jeung indungna tiktokan. Batur ahli tahajud di TikTok anu ngomong gitu soalna tadi teh da. Mirah cenah ngagajihna. Geus cenah kumanehna atuh alangan. Beak sia laladangan teh coba dipake ubar bener tuh. Kudunya ka tukang ngoyos teh. Tak keur ngoyos sabutan jukut ulah ngomongkeun dunungan dengekeun sia tukang ngoyos ya. Sok sia mah ngoyos we nya. Dunungan diomongkeun jukut bersih dosa maneh namahan sia ngoyos ngomongkeun kata ngomongkeun dunungan. Sia teh mah asam urat teh unggal ada. Ari ka masjid asam urat ari badminton 2 set. Eta badminton teu asam urat. Rek da beuki karek bali kuranginya. Aya nu kitu. Eta teh dunungan eceu. Ieu mah iri ka batur bisa ulang tahun model kieu. Tuturutan atau ari mampu mah. Lain komen beres ulang tahun teh cenah dagingna liat. Tegong jelema teh. Ari merek 20.000 coba ari daging hayang hipu. Mantap lamun naik ulang tahun merekan we lah 100.000 hipu. Keur ngaji ningali leungeun batur, pedah leungeunna make gelang. Atuh meuli olangan atuh. Batur make gelang maneh nu galau. Belak dalek kena baju batur. Meuli atuh. Ar-Rahmanir-Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addada tarkiba khalqihi bi taswirihi wa zayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la fi uluhihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil ladina adharu si'aral islam min dulmatil kufri wa qubahihi amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Al-mukarramun para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru kita semua, para sesepuh pondok pesantren, majelis taklim, madrasah diniyah, takmiliyah, awaliyah atau taman pendidikan Al-Qur'an. Kita sama-sama doakan semoga guru-guru kita senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah. Nuku pribados dipihormat sahibul hajat yang sedang mencari harta halal, semoga hartanya diberkahkan oleh Allah. Anaknya dijadikan anak yang soleh dan solehah, anak yang sabik, artinya sabik anak yang lebih mulia daripada kedua orang tua.
Ia murang kali urang sami-sami doakeun sing dijantenkeun murang kali anu sehat, anu memiliki akhlakul karimah, dijantenkeun jalmi anu berguna kanggo bangsa negara sinareng agama katut keluarga. Kalayan tengirangan rasa hormat nada dihapunten sahabat saja, sahabat-sahabat abdi, Pak Haji Sam, Pak Haji Sakri, dina bisnisna urang sami soda doakeun muga-mugi anjeunna sing tambih-tambih keberkahan. Hadirin nu pribados dipihormat, kita awali tausiah malam ini. Kalau kita ingin selamat dunia dan akhirat, berpegang teguhlah kepada tali agama Allah, Al-Quran, Al-Hadis, serta kaul ulama. Itu saja. Dan jangan lupa ikuti sunnah-sunnah Rasul. Aya sababaraha hal sunnah yang terlupakan, padahal ini harus dilaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Yang pertama, sunnah ketika kita mau tidur itu mengawali diri dengan mensucikan diri. Jadi pada kulam teh sunnahna berwudu. Berwudunya tertib, airnya suci dan mensucikan, dan wudunya seperti kita akan melaksanakan sholat. Barang siapa yang berwudu sebelum tidur, maka dia didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Jagalah, peliharalah tidurnya dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Sing saha jalmi anu memeh kula wudu heula, hek anjeunna pupus, maka dicatat dia wafat dalam keadaan sakit akhirat. Maknya teu kabitna. Dan kematian itu bagaimana kebiasaan. Sampai sempat viralkan di Indonesia, ada seorang ustadzah meninggal ketika membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Bangga, bagja luar biasa. Pak Haji, Ibu, lamun orang boga sato maut dikubur di buruan tibang bilatungan. Tapi jalma mah lamun maut lain saukur bilatungan tapi bakal balitungan. Anu kedah diwaspadai teh balitunganana. Apa yang telah engkau lakukan di dunia akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Dari ujung rambut sampai ujung kaki akan dimintai pertanggungjawaban oleh Ilahi. Ya sabarakali ya buuk ditutup, sabarakali buuk terbuka. Tidak sedikit orang ya memperlihatkan auratnya hanya untuk sekedar mendapatkan cuan. Tidak sedikit orang memperlihatkan auratnya hanya sekedar untuk mendapatkan popularitas. Sungguh nanti dia akan dimintai pertanggungjawab. Makanya tutup aurat secara sempurna. Sakali di badai naukidan, mun maut sato dikubur di buruan tibang bilatungan. Tapi ari jalma maut lain saukur bilatungan tapi bakal balitungan. Oleh karena itu ikuti aja sunnah-sunnah Rasul. Insya Allah hidup akan bahagia dunia dan akhirat. Jadi sunnah samemeh kulam teh wudu heula. Osok ibu-ibu memeh sare wudu. Aya nu rek sare teh make pelembab, aya anu make masken malam, aya nu make wardah, aya nu make mustika ratu, aya nu make garnir, aya nu make olay, aya pon anu beureum 36 koneng 28, aya nu rek sare nyeun status heula, bebeja kasalaki asa ku cara rape arek ngedeng ditinggal ti dina kasur maknya simutna hurung. Taina teh keur usum simutna hurung. Ya memeh kulam teh wudu. Salaki ece osok memeh sare wudu heula. Wudu heula gablek salaki. Kesel gablek salaki teh pagaweanna teh ngan wudu.
Bicara mulah ngarokok molotot. Mata pamajikan teh begang dari polototan wae. Hampurannya kanu baregang. Diperiksa ke posyandu normal. Dibawa ke rumah sakit ke aya panyawatan. Asaku penasaran awak teh begang-begang teuing. Dirongsen teh ke rumah sakit. Asup teh ruangan radiologi. Hasil rongsen teh jelas gambar salaki keur molotot. Punten ya kanu begang isukan rongsen. Aya da keur nyarane jelema teh. Hampurannya kanu nyarane. Jadi sekali lagi sebelum tidur apa? Berwudu. Pak Ustad, abdi mada alito salat isya teh sok langsung ngeudeung. Tapi mama memeh sare teh wudu deui sanajan can batal. Bagaimana pendapatnya? Cahaya di atas cahaya itulah yang lebih utama. Subhanallah ya karim. Ai keur ngupingkeun ngaos ge mah asa bade diaramalkeun nuhun. Beres we ngawas atuh da nyata lain teh hayang dodol teh asa rematik gitu. Teu kaop hati isan. Padahal wudu teh teu make kuotanya. Padahal wudu teh teu nganggo kuota, teu nganggo pulsa, tapi hese kacida. Kenapa? Karena tidak terbiasa. Jadi satu mau tidur sunnahnya apa? Berwudu. Yang kedua sunnahnya membaca takbir 34 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 34 zikir sebelum tidur. Mengapa? Agar senantiasa hati kita cumantel ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai waktu ini mohon maaf lalai hati ini tidak mengingat Allah. Singka ibu-ibu loba maca sholawat, loba maca WA. Loba zikir, loba komen. Loba sedekah, loba nyen status. Da saya eta makana eta teh ya Allah, sapoe teh 5 kali status teh dah. Bu, mohon maaf ya, mau tidur berwu, membaca takbir berapa kali? 30. Ya sabaraha kali ieu lisan dianggo maca wiridan, sabaraha kali ieu lisan dipake ngomongkeun mitoha. Sabaraha kali ieu lisan dipake maca sholawatnya, sabaraha kali ieu lisan ya Allah dipake maksiat. Tolong diperhatikan. Lebih baik diam daripada banyak bicara yang tidak bernilai dan tidak bermanfaat. Karena bagi sebagian orang bahwa diam itu emas, tapi sedikit sekali orang yang mengerti tentangnya. Banyak bicara bukan berarti pintar, diam bukan berarti bodoh. Hati-hati, pernah Rasul memberikan isyaratkan begini, ya kan? Jaga mulut dan jaga tangan, karena dari jemari bisa berujung kepada jeruji. Dari ucapan mohon maaf, mohon izin bisa mengguncang dunia. Oleh karena itu bijaklah dalam bicara, bijaklah dalam menggunakan media sosial. Lamun aya berita teh tabayun, klarifikasi jangan langsung share. Bisa saja itu berita hoax. Betul? Makanya kudu bijak sekali dia. Begini kan tandanya apa sih mulut dan tangan? Bu, Ibu, masalah ki gering teh urus simutan, ieu masalah ki gering dipoto. Disetatuskeun suami teh mun taber. Aya nu kitu deket balon jelema teh. Sekali lagi mau tidur baru. Yang kedua membaca takbir berapa kali? Dilanjutkan dengan membaca tasbih subhanallah, subhana maful mutlak takbiruhu sabbahtu maha suci Allah 33. Baca tahmid 33. Baca ayat kursi 1 kali. Baca surah Al-Ikhlas 3 kali. Baca surah Al-Falaq 3 kali. Baca surah An-Nas 3 kali. Bahkan ada beberapa yang menjelaskan membaca akhir dari surah Al-Baqarah
tiupkan ke tangan, basuhlah anggota badan yang bisa terjangkau. Kenapa? Agar kita terhindar dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Tersadayana jalmi pro, tersadayana jalmi kontra, dalam rangka menyempurnakan ikhtiar agar kita tidak terkena sihir dan guna-guna, amalkan sunnah Rasul. Tersadayana resep ajengan ka urang teh tersadayana resep. Boro-boro kapantaran unggaran, bet kapantaran nabi ge aya nu pro sareng nu kontra, leres teu? Komode ka urang. Ya, aya jalmi urangnya sukses di bidang bisnis. Kan kadang-kadang ada yang sinis. Jelema mah kitu. Daripada budak gini katu kadieu mending ikuti sunnah. Hah? Kalau mau tidur berwudu, baca takbir 34, tasbih 33, tahmid 33. Ayat kursi 1 kali, surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq 3 kali, surah An-Nas 3 kali, basuh kepada anggota badan yang bisa kejangkau. Kita akan dipelihara dari kejahatan yang dilakukan oleh jin dan manusia. Ya, ngaranna ge hirup jelema. Kadang-kadang banget mah yang hareup tapi pan hate mah patojanya. Tatangga meuli pajero, manehna meuli panadol. Tatangga meuli parabola, manehna meuli parame. Nya. Tatangga naik mobil anyar, manehna naik ambulan atuh dah. Tatangga meuli kulkas, manehna asup angin. Dikaro ku salaki teh teu beureum ka gambar kulkas. Nya. Batur meuli mobil, batur meuli motor kararomen, teteh bari ngalasadri. Saya atas motorna anyar menang nganyu. Kekeun bae da moal miluan mayar. Batur nu gaya maneh nu galau. Dan nu kudu panas mah kenal pot heuh. Sekenal pot teh jadi euceut nu ngebul. Baru stres pikiran batur. Bu, Ibu, paham apa yang saya sampaikan? Etang-etang naukidan sakali di bade kulam teh wudu, baca takbir berapa kali, baca tasbih, baca tahmid, baca ayatul 1 kal, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas, tiupkan ke tang, basuh anggota bad yang bisa kejang, tidur sambil menghadap ke kanan, dijadikan bantal ini tangan, memesaretir niatan dalam hati. Ya Allah, aku ingin melaksanakan sholat tahajud. Ya, Ibu, ulah iri ulah dengki karena milik rezeki anu dipimilih ku batu. Karena yang namanya rezeki mah sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Profesi mah boleh sama tapi rezeki mah berbeda. Aya nu tukang dagang timbul hutang, aya nu tukang dagang timbul senang, aya nu tukang tani timbul daki, nya aya nu tukang tani bisa pergi haji. Demi Allah, profesi boleh sama tapi rezeki mah berbeda. Itu mah merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah. Makanya ulah iri karena milik anu dipimilih ku batur. Di maker ngaji ningali leungeun batur, pedah leungeunna make gelang. Itu meuli olangan atuh. Batur make gelang maneh nu galau. Delak delek kana baju batur. Meuli atuh. Jadi saya tambah kumaha da satu hal lah, syirik itu tanda tak mampu. Ya kan syirik itu tanda tak ngaji mah ngaji we ulah delak-delek ningali leungeun batur. Bu, Ibu, di mana bade kuleum teh niatan hoyong salat tahajud. Akhirnya kita ngantuk karena capek, lelah, telah mencari nafkah, tidak sempat tahajud. Allah akan memberikan pahala kita satu. Kenapa? Karena dia telah berniat ingin melaksanakan sholat tahajud. Itulah fungsi pentingnya niat dalam Islam. Lamun urang neangan ilmu, lamun urang neangan nafkah, awalnya karena Allah, jangan takut karena manusia. Orang kan awalnya memang karena Allah, tapi pada akhirnya orang banyak takut yang karena manusia.
Hai tingali hai dina salat. Inna teh ai bil makna harfu taukid inna salati wa nu wa ma lillahi rabbil rujukna beda salatna saumna hajina infak sedekah wakaf lillah we karena Allah. Tetapi kenapa kita ingin karena manusia? Ya, betul tidak? Lolobana mah karena kalau Anda berbuat apapun tidak lillah, pasti lelah. Catat kata-kata saya. Kalau tidak lillah, pasti lelah. Ngurus budaknya lamun teu lillah malelah. Makanya budaknya rupa-rupanya nu ieu kieu nu ieu tuh nyata ya Allah ya kali ini tak stres dah. Ngomong ngurus salaki deh. Usaha tara pagawean ngan ngusah beda gablek salaki teh tadi dipenta duit teu gablek arina kopeah cepejang eupat inoy make tongkol make krohto make esen nok nage meuni kokonengna nguseup make sadensis ari pamajikan daang jeung kurupuk. Coba majikan teh daripada jadi pamajikan mending kene jadi lauk. Aya nu kitu cenah. Di jero teh jelema teh aya kecicing. Da apa nu sok-sok begitu sasalaman teh bau eupan. Bu, Ibu, tolong ya, jangan iri kepada orang lain yang punya mobil, yang punya hotel, yang punya villa, jangan. Tapi irilah kepada orang yang punya keterbatasan finansial, punya keterbatasan fisik, tapi dia tidak pernah meninggalkan sholat malam. Tak eta. Hapuntennya cacakan teu ningali manehna mah tara kakantun sholat tahajud. Sanajan teu nempo anjeunna mah khatam Quran one day one jud. Sanajan manehna teu nempo tapi tara kakantun ngalaksanakeun sholat berjamaah. Itu yang harus iri mah. Ieu mah iri ka batur bisa ulang tahun model kieu. Itu turutan atau ari mampu mah. Lain komen beres ulang tahun teh cenah dagingna liat. Tegong jelema teh. Ari mere 20.000 coba ari daging hayang hipu. Mantap lamun naik ulang tahun merekan we lah 100.000 hipu. 20.000 liat gitu. Aya ada jelema teh nu ngomongkeun teh make tiung da. Sekali lagi salat tahajud. Sahabat-sahabatku dimanapun berada, jangan tinggalkan 4 salat sunnah. Jangan tinggalkan 4 salat sunnah. Yang pertama adalah salat tahajud, maka memahmud dan derajat yang mulia. Dihina oleh orang lain, dicaci oleh orang lain. Semua mendoakan agar kita miskin, semua mendoakan kita akan bangkrut, tidak akan terjadi. Tetap dia akan mulia dunia dan akhirat bagi mereka yang istiqomah melaksanakan sholat tahajud. Itulah kelebihan sholat tahajud. Osok, Hai beker mah disadak kring, pareman sare deui, nyata tuh kring, udang KWC ki hungkul. Aya da jelema teh keur ngomeh HP. Jadi kadang-kadang lah begitu sifat manusia. Ya kan? Kalau sedang sakit, sedang diimpus, mau dioperasi, mau dimasukkan ke ruangan ICU, dia berkata, "Ya Allah, upami abdi sehat, abdi bade salat. Upami abdi sehat, ya Allah, abdi bade tahajud. Ya Allah, apabila saya sembuh dari penyakit, saya akan mencari ilmu. Ya Allah, upami abdi dameng tina panyawat anu kronis, abdi bade ngalaksanakeun salat berjamaah." Gergering mah kitu. Begitu cager, kita ka masjid teh asam urat. Jadi saya teh mah asam urat teh unggal ada. Di ka masjid asam urat, ari badminton 2 set. Eta
badminton teu asa urat. Rek dabi karek balik kuranginya. Oh, aya nu kitu. Teh dulungan ece. Dulungan ece mah kitu teh. Upami ka masjid asa urat eta mah. Lain teu hayang. Nyaho ganyaran ge gede. Tapi kudu nyaho jeung bapak teh boga penyakit asam urat. Disampur we badminton dagoan. Aku banget gitu loh. Tuh. Ya kan orang begitu kan ya. Kalau lagi sakit dia jadi hamba Allah. Betul nggak? Sehat jadi hamba dunia. Kan lamun keur miskin mah ya Allah. Aduh, gara-gara pandemi, gara-gara Covid dia usaha model kieu. Lamun geus lancar mah usaha ya Allah abdi rek nyen masjid. Lamun geus bisnisna lancar mah ya Allah abdi terek sedekah. Allah kan Maha Kaya, biidznillah, birahmatillah, atas izin dan kasih sayang Allah, akhirnya dia usahanya maju lagi. Korek gelema manggeus beunghar mah. Nyaah. Nu tadi rek merek. Namun usaha maju deui. Namun normal deui. Namun teu Covid. Moal kopet. Anger we Covid ayeuna lancar kopet. Resep ka jelema kitu teh da. Deukeut son ta jelema teh aya. Ya nggak boleh. Kita mah sehat, senang, susah, miskin, tetapi kita mah harus ibadah istiqomah, betul nggak? Justru sedekah yang paling utama ketika sulit ya. Ketika sulit dia masih sempat sedekah. Ketika sakit dia masih sempat salat tahajud. Eta nu alus mah. Jelema ngaranna teh. Lamun keur naik laut dina kapalnya, urang teh na kapal. Di laut aya badai, aya tomang, aya non angin, aya topan, aya petir. Astagfirullahaladzim. Lamun abdi salamet dikakeun ka pantai, abdi bakal ibadah. Ternyata begitu sampai ke pantai maksiat lagi. Itulah manusia. Keur eueuh borongan mah duh kajengan teh doakeun, ajengan. Sing seueur proyek ajengan ya Allah. Da Allah mah Maha beunghar ya. Dibere ku Allah teh proyek imah. Da poho kaajengan. Nelempon teu diangkat. Di WA teu diwaler. Aya teh pemborong kitu. Urang mah aya order tetap istiqomah. Betul tidak? Bu, Ibu. Teu ngaranna ge jelema dagang rugi sok amek-amekan ka anak buah teh. Teh kumaha si baladak atuh gawe teh? Aya rugi ngadak. Boga untung ngahene saya mah. Aja teh tukang dagang begitu teh. Jangan begitu. Apalah hatinya kita tanpa karyawan. Nu beunghar teh kudu deudeuh kudu nyaah ka tukang ngoyos. Sok nu beunghar ayeuna ngoyos. Ayo, di dinya boga kebon bawang, di dinya boga kebon stroberi, di dinya boga kebon botol, di dinya kobon naon sagala rupa urus kusorangan. Dimacul dikageun ka tanur, di tanur dikageun ka panen, pingsan sia maneh. Atak mere upah ka pagawe teh tong rendah-rendah teuing atuh. Aya nu ngomong kitu soalna tadi teh da. Mirah cenah ngagajihna. Engko cenah kumanehna atuh olangan. Beak sia laladangan teh coba dipake ubar, bener teu? Kudu deudeuh kudu nyaah ka tukang ngoyos teh. Tah keur ngoyos sabutan jukut ulah ngomongkeun dunungan, dengekeun sia tukang ngoyos ya. Sok sia. Sia mah ngoyos we nya. Dunungan diomongkeun jukut bersih dosa maneh namahan sia nu ngoyos ngomongkeun kata ngomongkeun dunungan. Urang mah moal gawe deui ari isuk anger rek gawe. Hese urang neangan usaha. Aya ada jelema na teh lah. Oh, keur nyanghunyar jelema na teh. Boleh begitu ah. Kudu salinge bener. Ibu tolong ya tahan. Aduh, walau rokata ini sanajan 2 rokaat. Nah, biasanya kan saya nggak pulang habis ceramah itu karena memang untuk menjaga itu. Langsung tidur, biasa di Pak Haji Sab, di Pak Hajinan Sakri, ini sahabat saya.
kulem kan malamnya kan bisa bangun ya Bu Ibu merak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng nu hade bakal menang nu hade nu goreng bakal menang nu goreng nangtung karena laku jeung lamun hirup hayang nangtung kudu patieu hari tina nangtung teh mulia hartina dieu teh ibadah urang mah hirup hayang barokah tapi ibadah nya sok ATM Allah tempat meminta iya karena budoa iya karena stain ibadah ka Allah nyuhungkeun tulung ge ka cukup Allah yang jadi penolong barang penta ka jelema jam 3 barang penta ka jelema jam 4 dini hari mah moal dibere ka Allah mah semakin sering kita berdoa semakin banyak investasi yang kita miliki. Maksudnya investasi apa Pak Kiai? Kalaupun doa hari ini tidak dikabul, tapi kan nanti akan dikabul di surganya Allah. Leres tuh? Kenapa doa ini tidak dikabul? Karena Allah Maha tahu apa yang akan terjadi. Ayo jelema balangsa ngadoa. Hayang kasur. Ya Allah, Abdi Ma'alim, Pak Jero, Abdi Ma'alim, Fortuner, Abdi Ma'alim, Pak Jero 42 namanya. Abdi Mahoyong kasur. Tapi kenapa tidak diberi oleh Allah? Tetap si eta sarete datus. Ibu mau tahu hikmahnya. Kenapa Allah tidak mengabul doa dia? Padahal Allah bisa memberi apa yang lebih dari dia yang inginkan. Likulli syai'in hikmatun, ada hikmahnya. Pak Haji, cacakan sare dina dus teh hudangna jam 8. Eta jelema teh dina dus teh hudangna jam atuh ku Allah lamun dibere kasur rek jam sabaraha hudangna. Sare dina dus ge geus salat subuh, pamodi sare dina. Nah, begitu. Model ece kunaon kieu wae. Lah, atuh mah atuh da boga anti gitu geus sombong cenah mah. Karek boga cincin gitu geus harudang. Beda cincin 5 di arah-arah bias gitu. Ya tadi lain Mas Murni KW gitu. Mas Ngora tanya 225 apal orang gitu. Karek boga emas gitu geus sombong. Apalagi kalau punya toko emas. Betul. Bu tolong ya tahat atau teh ayeuna sugan jaga ku anak orang teh Kang Haji diangkat derajat kemuliaan. Ini mah kisah nyata yang sedang viral di Indonesia. Bapakna tukang dagang, indungna ibu rumah tangga. Tapi anak tersebut berprestasi di sekolah, masuk pada tim Paskibra yang kemarin nasional, dapat beasiswa Bu Haji sampai ke perguruan tinggi. Alhamdulillah ya Allah. Tuh di mana we jalan kahirupan. Pas ditinggali teh, indungna sudah jeung bapana ahli ibadah, lain ahli slot. Sedengnya ke sana sepasang slot ya. Waktu ngaji setelah pasang Mobile Legend sama Play Player, tarung kuas opatan, batur ngaji main ludo sama. Sarwana aja jeung indungna tiktokan. Batur ahli tahajud di TikTok. Ada kan yang kemarin dapat beasiswa ya? Yang itu ikut program apa? Paskibra-nya kan dapat beasiswa. Allahu Karim, aya pengamen anu mere aya nu teu mere diundang ke istana nyanyi. Ayeuna teh keur nyieun imah Kang Haji lain bohong. Mun teu ku Kang Haji we nyieun teh. Lain bohong kata Pak Hajinya. Ya penyanyi itu kan ya Allah berkehendak manganda yang bisa membendung. Mata kalau awalnya karena Allah, jangan takut karena manusia. Termasuk sieun keneh ku jelema. Sieun teu dihargaan, sieun teu diupama. Mau apa ketika kita berjalan dipakai karpet, pakai permandani, kemana-mana kita selalu dikelilingi orang, tapi nanti di akhirat dihinakan oleh Allah. Na'udzubillah. Biar kita hidup sederhana, betul? Yang penting mah kita jadi ahli surga. Udangkeun atuh jam 4 da subuh teh mah 4:30. Hilang barah atuh sarabatu jam 3 atuh 3:30 urang teh.
Tuah reg eta jam 8 sare. Hah? Beki-beki teuing sare teh. Cek cilakana umat baheula teh ku sabab hal mukil. Satu, umat dulu itu celaka banyak yang hancur karena banyak tidurnya. Yang kedua, umat terdahulu itu hancur karena banyak makan. Yang ketiga, umat-umat terdahulu banyak yang hancur itu karena banyak bicara. Tapi bicaranya yang tidak bermanfaat. Lamun penceramah teu bicara ngabeteng nya. Mana tuh ingonang gitu kumaha cenah ajengan teh. Bo aya bapana tukang tani demi Allah maknya kuringnya kudu make huruf pasam. Wallahi billahi tallahi bapak tukang tani budak jadi kiai. Apal libriti, apal kailani, juara MTQ, juara musabaqah qiraatul kutub. Kenapa? Ibunya tidak pernah putus asa dari rahmat Allah. Dia tidak banyak bicara, tetapi dia banyak berdoa. Dia tidak banyak komen, tetapi dia banyak zikir. Dia tidak banyak maksiat, tetapi dia selalu membaca sholawat. Anaknya jadi kiai, alhamdulillah, nanti jadi kokolot kampung. Ayah bapana tukang dagang nginer kalumur batur, pandagang baheula lamanya. Tara make motor, tara make mobil ngangkleng ditanggung kalumur batur. Dagang kompor ge baheula lamanya. Dagang minyak keletik. Nih, lain bohong dagang minyak tanah, dagang kerupuk. Dina black anu badag teh. Kuatin orang luar negeri mah bingung. Indonesia mah cenah laletik baregang kararuat awakna. Eta beusi nu sakitu badag dua kaangkat teu apaleun yen jerona kerupuk. Papan budakna tinggal lihe. Bapana dagang kurup, ngesian kawat. Jadi ajengan jadi bidan. Budak teh jadi bidan, aya nu jadi dosen. Bu, ibu, ya kan? Berkah, nikmat di usia senja. Indahlah pada waktunya. Inung teh ka madrasah teh dipanggulikeun mobil ku anak teh. Mama, ya masanes kamu ka mana-mana pan ari tos sepuh nya. Hiji ari geus kolot mah, ye. Geus kieu nya mah geus kolot. Loba ngalayat, sautak saeutik ngalayat kanu maot. Kapan ngalayat teh geuningan pannya 10 pan era mata nararaek bensin naongeuna. Aya nu 25 ngalayat teh can nyamungan. Kada geus kolot mah kitu ya onangan. Tadi ge minggu aya 3 kali 50 150. Mata ke dengekeun teh barudak kudu gede barang mere ka indung teh kalunya. Kada indung mah nyamungan. Ngalayat can ngalongok nu ngajuru tidak kumaha atuh da geus kolot ya sate pantes geus kolot cicing di mall heuh da geus kolot mah nya nempok anu ngajuru kana mawa bakaka mata kudu galede haji mere ka indung teh karunya indung teh isukan geus sanean ka madrasah kan da taralengo ka madrasah teh sok mawa naon banyak ajengan teh pan anakna loba beuki ajengan teh anakna teh barang daang mah lain bohong sekolah taha bu ibu harta yang kita miliki belum tentu bisa menolong kita. Yang akan menolong kita mah amal. Benar. Taha. Sakitu geus dielingan urang teh ku waktu ya contoh. Malam tiba. Neng, sekarang malam ya. Di dalam Al-Qur'an wal laili demi waktu malam. Wauna wau kosa. Bagi orang yang berpikir, bagi yang beriman, tentu dia akan beramal soleh di malam hari itu. Bergantinya pagi ke siang, siang ke sore, sore ke malam. Itu merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir.
Ieu penting. Datang teh bulan Kang Haji wal komari demi rembulan. Rembulan sudah mulai redup, datanglah waktu fajar wal fajri demi waktu fajar. Isuk teh datang panon poe wasamsi demi matahari. Matahari semakin tinggi wal duha demi waktu duha. Duha sudah berlalu sumping waktu lohor. Sumping waktu asar, wal asri demi waktu asar, semua orang dalam keadaan rugi. Illa aibil mana istisna, kecuali yang beriman dan beramal soleh. Semua rugi mah amal soleh. Harta banyak, mobil banyak belum tentu bisa menolong. Yang menolong kita amal soleh. Aina boga emas dan maut mamual dipake. Uce maut rek make gelang. Jujur. Lamun eta maut ece emas teh ku ahli waris nyata ku anak ku salaki dipake kawin deui lain seuri dengen eta emas teh eta teh ku salaki dibawa dipake kawin teh jeung babaturanna anu di grup WA pertemanan yang menyakitkan. Maka jual sa emas teh ya, jual sa teh emas teh. Cuma ku salaki sa dipake kawin deui. Kawin teh jeung babaturanana. Anu sok nyamper senam. Nyamper senam. Reak sia. Aing maot mah kawin deui. Maka jual emas. Aina salakina boga Fortuner, boga Pajero, boga Velfire. Sekalipun apapun mobil yang Anda miliki, demi Allah kendaraan yang kita pakai terakhir pasaran. Ini dia pasaran lain nyebutnya. Itulah kendaraan kita. Ya, ece rekana Grab mawat. Paling bisa barahaun, atau udah makam nak deket. Hah? Aya di dia nubung kana Pajero. Kana pasaran. Ya, pasaran mah demi Allah eueuh sen-senan. Teu ceuk pasaran teh mengkol heula atuh biasa. Ieu mah kedah langsung OTW mah. Ayeuna mobil loba maot dipake moal. Punya harta mal tapi tidak punya amal rugi. Salaki maut, masa idah laki-laki apabila suaminya meninggal, masa idah perempuan nih 4 bulan 10 hari. Salaki mautnya masa idahnya seberapa? 4 bulan 10. Beres teh idah pamajikanna kawin deui. Kawin teh jeung supir mah. Lain seri saya dege. Rugi aing mobil ditumpahkan. Pamajikan dikawin nyeri aing. Mata bikin mobil teh ka santri yang biaya operasional mas santren bisi aya nu geuring, bisi aya nu rek balik, bisi aya guru anu aya kapriogiat, wakaf produktif mobil untuk pesantren. Itu kaya teh bermanfaat. Mulai marek nyeu mobil ge, "Oh, kok cina longit." Euy, pohon di nunana, euy di mana? Kalau alasan Korea ke sia. Sebel aing ada. Oh, cenah kuncina longit. Pohon nuna nih. Nyaho nalaci aing nyaho. Korea cekeun dadang kege pamajikan kawin deui teh. Kawinna teh jeung supirna. Nyari ih teh amit-amit. Rugi nggak punya mal tidak punya amal? Punya mal harta tidak punya amal rugi nggak? Tahajud jangan lupa. Jangan lupa sholat subuh berjamaah. Jangan tinggalkan satu sholat Yang kedua jangan tinggalkan 2 rakaat sebelum subuh. Pak Haji, melaksanakan sholat sunat 2 rakaat sebelum sholat subuh lebih baik, lebih bagus, lebih indah daripada dunia dan seluruh isinya. Demi Allah, muttafaqun alaih, hadisna sahih. Aya emas, aya intan, aya berlian. Hotel bintang 5, hotel bintang 4, hotel bintang 3, hotel bintang 2 melatih eleh KBG ku 2 rakaat sama sholat subuh.
Irilah bagi mereka yang selalu melaksanakan sholat subuh berjamaah. Jangan iri kepada orang yang bisnisnya sukses. Saya tambah jelema teu boga tapi eta subuh berangkat jam 4 ka eta. Kudu jadi motivasi. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Baheula ngomong lamun geus kabeuli Pak Jero arek ka madrasah. Kalau ka OTW on the way. Korek ka madrasah. Ngomong di dina hate benar ka madrasah lamun geus kabeuli pelfire. Pret. Terus kabeuli pelfire teh lain ka madrasah kuliner. Papai kabeh. Diciok ngeukeun kas cireng papai kabeh. Bararokong. 2 rakaat sameme salat subuh. Lebih baik, lebih indah, lebih bagus daripada dunia dan seluruh isinya. Mari kita jadi pejuang salat subuh berjamaah. Betul? Bagi siapa yang tidak melaksanakan salat subuh berjamaah tanpa unsur syar'i, termasuk kelompok orang munafik, dengekeun sia nu tara ka masjid kita. Munafik jelema kitu mah. Bagi mereka yang tidak salat berjamaah awal waktu di masjid, baca dalam kitab Durrah, baca dalam kitab Riyadhus Shalihin, yarfa'ullahu barakatan min kasbihim, akan diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Pak, untuk harta bukan jumlah yang penting berkah. Paham nggak apa yang saya sampaikan? Bukan jumlah yang penting. Mau apa jumlahnya banyak, tapi kalau jadi musibah sedikit mencukupi lebih baik kok daripada banyak melalaikan. Lihat Sa'labah Khatib Al-Ansari, miskin rajin ibadah, Sa'labah kaya berlimpah harta, dia jauh tidak berjamaah. Indikator harta teu barokah. Nu penting mah barokah we. Ya. Jangan menunggu kaya untuk bahagia. Jangan menunggu kaya untuk bahagia. Tapi bersyukur apa yang ada, hidup pasti bahagia. Kalau hidup bukan berdasarkan kemauan, tapi hidup harus berdasarkan kemampuan. Mampu nah Honda Beat, ulah sok mikiran Honda Jazz ya teh. Pan beda teh Honda Beat jeung Honda Jazz. Honda Beat mah paling mahal ge 17. Honda Jazz pan mahal. Urut nage tanyakeun ka Haji Sorum. Makanya bukan berdasarkan kemauan, tapi berdasarkan kemampuan. Mampu nak kieu mah geus kieu sok rada. Jelema ayeuna teh loba sohor tapi tekor. Geunah cenah mobil anak mah teu karasa kana tanggul, kana tanggal karasa. Manyaya mobil di remna teh di starter teh lain ingit nyuk. Di gas teh lain berangkat dawa BPKB-an. Salat subuh bersama. Masya Allah ya hari. Tadi saya kan selama sekarang di manajemen seminggu 2 kali. Ini semalam minggu ini sekali nih hari ini. Besok nggak ada, nanti ada Sabtu sama Minggu. Tadi pagi mohon maaf. Tahajud, memperbanyak membaca istighfar, salat subuh berjamaah awal waktu di masjid, regenerasi anak muda yang jadi imam. Sok da akang geus kolot. Di mana akang maut beren aya penerus, bukankah pemuda sekarang pemimpin yang akan datang gitu tah bere kesempatan baru dak teh cenah imaman mau kumaha manehna we naon sagala rupa teh nakol beduh manehna adan manehna imam manehna bawa masih kita sia ka imam aya nu kitu teh jelema teu kabagean tarawih namu nyieun di masjid ieu. Eta teh masjid diror, masjid tandingan yang akan memperpecah belah kesatuan dan persatuan umat Islam. Jangan miskin masjid motivasinya itu, tapi landasannya takwa lillah karena Allah itu.
maghrib saha, isya saha, subuh gitu atuh sawok genah. Ai ku ngahiji mah babari, ku bersatu mah maju, ku gotong royong mah tertolong. Udah we kabeh kumanehna. Teu kabagean khutbah ngamuk. Teu ka masih ieu ceuk masih ge teh aing mah teh nyieun jadwal. Jadi ngandrat ka aing. Masuk aja jelema kitu nya. Ari parase aja jelema, ari masih gitu di jauhan. Oh, cek masih gitu na jadi ama ka urang. Aneh, aya cenah kitu. Teh besan ece. Bu, Ibu, tolong suami suruh salat awal waktu. Dimas, orang teh beres salat subuh. Tapi awal waktu ya, sebelumnya salat subuh, baca zikir. Di pagi hari. Aduh, eta sunnah yang terlupakannya. Kalau di Saudi lazim ya, anak maklum Arab suaya-suaya. Saudi lazimnya. Kalau di Saudi kan lazim baca zikir di pagi. Baca ayat kursi 1 kali. Baca surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq 3 kali, surah An-Nas 3 kali. Kalau subuh asbahna, kalau sore amsayna. Masya Allah ya karim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Sampai ada doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, amalan amun ditampi. Allahumma apini fi badani, Allahumma apini fi sam'i, Allahumma apini fi basari, la ilaha illa anta. Ya Allah, berikan kami kesehatan dari mulai pandangan, dari mulai badan, dari mulai seluruh anggota badan. La ilaha illa anta. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara sempurna kecuali Allah. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal fakri. Ya Allah, jauhkan kami dari kekufuran, karena sesungguhnya kufur akan mendekati kepada kemiskinan. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Tapi ya Allah, ada tina siksa kubur. Asal itu isuk-isuk maca zikir di pagi hari. Udut deui. Isuk teh lain wiridan. Udut tipak kopi mantap. Batur wiridan, saya mah ngitungan bon. Ayo bisa membati itu teh. Stres ya hirup gitu teh tuh. Nah, kadengian urang lamun aya kiai nerangkeun kieu teh ulah dipake amal. Terima kasih kiai telah mengingatkan eta nu hade mah. Sahabat sejati yaitu sahabat yang selalu mendekatkan diri kepada ilahi. Itu sungguh pertemanan yang baik, itu yang mengingatkan agar kita tidak berbuat maksiat. Ulah amal kamu aya nu kieu teh dukungan. Terima kasih telah mengingatkan. Selama ini mungkin saya lalai. Kitu nu alus mah bilang bara kanggo ceramah payun ieu sinyang ti Kang Haji. Juga mugi danten manfaat kasadayana ka eta nu geuna. Ieu mah tong dionang hek. Bu, Ibu, subuh mengaji, subuh baca zikir di pagi. Allahu karim. Kang Haji, bahagia mah bukan di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Sanajan teu boga, daang jeung pedang, tapi ari salaki setia mah bahagia. Sanajan tiung joya, mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, kebon lega, anggar batin kasiksa, sarege teu tibra, nyagena kasur busa, daang teu mirasa, nyage jeung lauk nila, cai aqua, gelas pisensa, sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA.
tengenah tengenah masa ngadengikeun ngaji lagi nyarane raker tengenah hate hampura kana nyarane lain eta teh sok aya wae tina salemur teh aya ieu tina salemur teh jadi salakina teh keur beker deui ayanya da makana mah ulang-ulang ya pamajikan teh hampuranya kan ulang-ulang Bu, anak-anak, hei, mengaji ya, subuh mengat, selenting bawaning angin oleh pat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya, kurang membaheula aja ke leutik ngararaji subuh tehnya, aya nu ngenong di masjid, kurang mah ke leutik, ayeuna aya nu ngenong di masjid asa areueuh ayeuna mah, di warnet cuma ngajar dogna teh, baheula mah ngenong teh di masjid. Beres ngaji, neangan jamu air. Ingat kene. Karena samping di wadahan, neangan limus, neangan kupa. Digunukeun di babaturan, oke balik sekolah mararetis. Arudunan. Ih, resep baheula mah. Marani di wahangan, awewe jeung lalaki teh. Lain bohong. Lalaki di wetan, awewe di kulon. Dan make baju ge demi Allah nureuneuk baheula. Baheula mah bener resep. Bener baheula mah. Jeung lamun aya nu nikah teh wongina khotamnya. Kuninga khotam Quran. Baheula mah lamun aya nu hajat teh khotam. Aya nama organ tunggal. Da ieu ge tadi teh badut heula bangunna mah. Sakali deui naukidan salaki cenah salat subuh berja salat teh tiangna agama salat teh mi'rajna orang mukmin salat waktunya ditentukan salat bisa mencegah perbuatan keji dan yang pertama dihisab bagi anak cucu Nabi Adam salat apabila kemarin kita salatnya di rumah sekarang pindah dong salatnya berja. Apabila kita hanya melaksanakan sholat saja yang wajib, tambah dong sholat sunnah rawatib, yaitu sholat sunnah yang menyertai sholat wajib ba'da dan qabla. Maksudnya apa? Dalam rangka menyempurnakan. Ya, bisi dina sholat fardu teh ada kekurangan. Baik dalam tilawah, tajwid, fasohah, makhraj, sifatul huruf. Kita laksanakan sholat sunnah menutup kekurangan yang ada dalamnya. Paham? Ya, tambah salat sunat. Dalam mamah itu ketika lamun ke salat di imah, boro-boro salat sunat. Salat buru-buru salat teh. Buru-buru. Aya anu salatna sarua jeung iklan. Iklan beres, salat beres. Lain bohong. Ya. Tambah dong salat untuk menyempurnakan menyempurnakan ikhtiar menambah amal kebaikan semakin berat fardunya ada sunnahnya ada sunnah muakkad tahajud witir duha awali aktivitas dengan kebaikan meme ka sawah meme ka kebon ka mana-mana teh duha heula wanita yang baik bu ibu bunda dengerin. Wanita solehah apabila suami tidak ada jaga kehormatan. Haram perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami beli jadi fitnah. Awewe no hade mas suami bekerja, istri berdoa. Salaki dagang, pamajikan duha. Salaki usaha, pamajikan usoli. Salaki kasawah, amparkeun sajadah. Genah rumah tangga model kitu mah. Di masalah dagang, pamajikan ngariung di Bang Emo. Hancur, kacau rumah tangga kitu mah nu hiji ngalan, hiji ngaruksa. Lain seuring istighfar sia. Dasa leutik kanu kitu. Loba nu kacau rumah tangga gara-gara Bang Emo. Kalau suami tidak ada jaga kehormatan, perempuan yang akan puasa sunat Senin besok
izin suami. Awewe mah puasa sunat ya jangan kena wawartos ke salaki. Eta teh puasa sunat kok mau deui unyak anyuk ieu. Sakedekeun. Samatara bebeja sia. Ieu tanu sebel mah tok. Lalaki eueuh momotoron OTW. Aja dong saya salaki eueuh teh. Odong-odong warawiri salaki balik di kebon nanaon didikin teh status kena odong-odong aya ada deket balonnya bu Ainu Salehahnya tidak pernah memperlihatkan kecantikannya kepada orang lain kecuali kepada suaminya. Hei, wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Siapa yang memandang? Suami. Dia mereka pengajian garaya dilipen. Ines lipen nanti. Aya kan Ines? Apon nu kosong genep nu saya mah. 08 marah dan genep. Aduh, ditiung ini alus reka onangan. Aya kan batan strap tiungna. Aya kan awis teh haji 500 langkung di Pasar Baru batan strap. Denai aya denai 245 kamu icaleun mah. Dauki aya Joya Elzata Nibras tak kudu kitu tuh tiung teh beraneka ai salaki ngarti mah boga laladangan teh mang meulikeun tiung atuh ieu mah gablek duit mulian manuk mana sia sok mulian manuk dengek teh anu di jero sia hirup teh kitu aya sia teh manuk cuma garantung tuh tinggal pamajikan tiung belel karunya pamajikan teh atuh hayang batan strap tiis teh aja batan strap mah 500 leuwih nu syariah mah kan ada yang syariah ya rada panjang teh aja kitu atuh ladang bawang teh meuli tiung balik di kana berak balik di kana bibit tong-tong mah atuh agunukna mandi banaron cek ya kudu masalah kita ngerti atau apa majikannya weekend tadabur alam tadabur Al-Qur'an kumaha we atuh kahar nulisan rumah tangga so sakapeung mana manehna we nu bahagia teh galak budak-budak kok pamajikan budak-budak pentok Suri batur di lob batur di nyata serius saya dapat di lapang pemajikan nama tuh budak-budak Manila sing karunya tuh pemajikan teh pameulikkeun king coil seprete aya kan king coil 2.800.000 aja tiis teman ieu mah sepanduk dipake sprean hareudang sareng geus. Sehingga kebenaran da belang salah kita. Teu kagok budak mah hayang ngeusan aya. Kagok budak we ieu teh. Dituluykeun eungat. Dituluykeun bengek. Wah atuh geus salah syukuri apa yang ada. Bu. Duha ya. Jangan lupa nih, 4 sholat sunat ya. Yang pertama tadi apa? Tahajud. Yang kedua, 2 rakaat sebelum sholat subuh. Yang ketiga, yang keempat, sholat wit. Itu baru sekiannya. Jangan lupa ibu besok pagi baca zikir di pagi. Nanti kalau sore ada zikir di sore. Dengan zikir hati akan tenang, harta anak akan terpelihara. Amin. Wajib mohon maaf itu saja, bukan masalah lama selama atau sebentar, yang penting diamalkan. Buah natina ilmu teh
Besok mana? Masih di mana Dede? Masih di mana? Masih paling mana? Nah, tingali anu hadir ayeuna ka masjid teh isukan. Awas kudu kitu. Nah, beres ngaji teh eueuh. Kudu diamal. Tenang hati. Nya. Bu. Ibu. Bu. Kata saya kan sudah bilang, bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang tenangnya rumah tangga bukan hanya sekedar di materi, tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup bukan di baju, tetapi adanya di kol. Jangan takut miskin karena kita diciptakan oleh Allah yang Maha Kaya, betul? Rizki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Profesi boleh sama, tapi rizki kita berbeda. Mari saling menghormati, saling menghargai, agar kita mendapat ridho ilahi. Rupina sakitun kapi hatur, haputan anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.